Bismillahirrahmanirrahim. La tashabu man la yanhaduka haluhu wa la yadulluka alallahi maqaluhu. Wa ablaguma sekedik tiluhurna teh sareng ari anu pangalusna perkara pangantekna perkara yusilu anu jadi sabab nepikeun itu ma ila hadil martabati kana ieu martabat martabat hijrah ka Allah, hijrah ka Rasulullah. Eta sohbatul arifina nyobat ngabarengan ka jalmi-jalmi anu maripat kabeh billahi ta'ala kagusti Allah Ta'ala. Amaro merintah musonib biha kalawan nyobat bidomni kaulihi. Amaro merintah musonib biha kana nyobat jeng arifin bidomni kaulihi dina isi kandungan dawuhan musonib la tashabu man la yanhaduka haluhu. Upaya pikeun supaya urang nepi kana darajat luhur, nepi ka darajat wusul ka Gusti Allah Ta'ala, bisa ngilangkeun angkeuhan ti makhluk, wungkul hate madep ka Gusti Allah Ta'ala. Ta upayana teh la tashabu man la yanhaduka haluhu. La tashabu man ulah ngabarengan anjeun kajalma layan haduka anu teu nanginaskeun si man ka anjeun, layas haduka anu teu nanginaskeun ka anjeun naon haluhu tingkahna eta si jalma. Upaya pikeun supaya hate urang segera tepi usul ka Gusti Allah Ta'ala dina pergaulan, khususna dina berguru, ulah nyampur, ulah ngabarengan, khususna ngaguru ka jalma anu teu nanginaskeun ka anjeun tingkahna kana ibadah dohir, ibadah batin. Ibadah dohirna ulah nyampur jeung jalma anu leuwih kedul, leuwih lambat katimbang urang kana ibadah. Henteu tanginas batinna ulah nyampur komo ngaguru ka seseorang anu manahna teu caang ku tapakur, teu caang ku muraqabah, teu caang ku musyahadah. Itu upaya tong nyampur, tong ngabarengan komo ngaguru ka jalma anu teu nanginaskeun
tenanginaskeun kalakuanana ibadahna dohir batin ka urang. Ya kitu teh maka hartosnya urang kedul ngabarengan ka jaman nu leuwih kedul. Urang ayeuna lambat ibadah batin bareng jeung jaman nu goplah wae atunya lambatnya. Antaran berbarengan eta komo ngaguru manya sangat-sangat pengaruhna luar biasa. Guru mana mentisan cek guru ge pika aya jelema kana anu diajak saeutik ningkat dina agama dina ibadah dina syariat teh urang maju bergerak kana torikot nepi ka hakikat ibadah teh sing nepi ka madhab ka Gusti Allah Taala. Diajak tah babaturna teh kumaha jawabna, ah guru ge kan baheula teu ngajarkeun nu kitu. Itunya pengaruh guru luar biasa. Boro-boro guru babaturan ge pengaruhna gede. Komo ngaguru mah nya. Yu urang ngaji ilmu tauhid tahakkuk ilmu tauhid hakikat. Ah guru ge baheula teu ngajarkeun nu kitu. Itu pengaruh gurunya matak. Lamun urang hayang maripat ka Gusti Allah Taala, hayang usul ka Allah Taala ulah bergaul jeung jalma anu teu nanginaskeun ka urang ibadah doa jeung ibadah batin. Wala yadulluka 'ala Allahi maquluhu sareng teu nuduhkeun ka anjeun ka Allah naon maquluhu ucapanana teh si jalma. Ulah ngabarengan komo berguru ka jalma anu ucap-ucapanana teu nuntun kana hate urang balik ka Allah. Balik kana padila, balik kana hukum dohir we kitu nya. Teu nuntun kana hate urang pikeun wusul, pikeun tajali, teu ngabukakeun kana hate urang tahkiyah disebut tafakur, kieu muraqabah, kieu musyahadah. Tah ieu ngaranna panapil afal, ieu panapi sifat, ieu panapi dat. Tah kieu anu ngaran sebutkeun tajali afal, ieu tajali sifat, eta henteu dicaritakeun. Henteu cek peribasana henteu diwelek-welekeun kana hate urang teh nya. Malah disumputkeun ku seorang guru teh. Wah nu kitu mah lain bagian urang. Urang mah nonton we karena ahwalna para ulia moal kuat urang mah eta mah guwamin ceruk moal kuat moal mampu urang eta bagian wali nu kitu mah guru teh teh nya omong nu kitu mah nutup nutupan karena jalan balik ka Gusti Allah Taala. Talamun urang aya ngaji tentang ilmu usul ka Gusti Allah Taala tong ngabarengan nu kitu beda deui ilmu lainnya. Ilmu tasawuf, ilmu fikih, nah beda deh. Ia mengenai ilmu hakikat. Kurang lamun hayang usul ka Gusti Allah Taala, ngajina ulah ngaji ka jaman nu ngahalangan balik ka Allah nya. Wala yadullu ka Allahi maquluhu jeung ulah ngabarengan ka jalma anu teu nuduhkeun ka anjeun Allah ka Gusti Allah Taala naon makoluhu ucapanana eta man nutup henteu naon kitu ngajijeukeun kana hate urang pikeun wusul pikeun tepi ka Gusti Allah Taala. Bi alla yakuna haluhu wa himmatuhu sekiran teu aya tingkahna jeung angkeuhanna teh si iman teh mutaliqatan billah. Angkeuhanna tingkahna henteu taaluk ka Allah. Malah dina ngaji, dina ngobrolan di luar ngaji ge nu diobrolkeun teh urusan agama tapi anu henteu nyukunyangulu ka Allah. Seperti padilah teh, padilah. Atawana hukum-hukum anu teu nyukunyangulu ka Gusti Allah Taala.
wa ma qaluhu la yadullu alaihi jeung ucap-ucapanana teu nuduhkeun ka Allah. Wa in kana min ubad wajuhan sanajan eta jama katingali ku urang ahli ibadah, malah termasuk zaman geus ngajalankeun ibadah anu pardu teh jeung sunat-sunat nang dilaksanakeunnya. Getol lah gitu, tapi ucap-ucapanana tenarik ka urang kana balik ka Gusti Allah Taala. Nah, pasobatu limudidi nyobat tak ka jaman nu kitu tah. Anu ucapanana teu nungtun ka urang balik ka Allah Taala, manhiyun anha. Keur jaman nu hayang wusul ka Gusti Allah Taala dicegah. Berguru, bergaul komo berguru ka jalma nu seperti kitu. Ya, non resepnya, resep trik-trik nati mu'alib dalam rangka perjalanan orang ngalempangkeun hate supaya hate orang secepatnya bisa tepi, bisa wusul ka Gusti Allah Ta'ala. Manhi nyobat ka jama anu ucapanana teu narik ka urang balik ka Allah Ta'ala, manhiun anha, dicegah tina nyobatna, apalagi ngaguru nanya. Bihilapi sohbati manihan haduka, beda deui ngabarengan nyobat ngaguru ka jalma anu nanginaskeun ka anjeun naon haluhu tingkana si jalma. Meumeh waktu salat ngesiap-siap malah geus ka masjid, peuting janari meumeh batur nyararing geus munajat ka Gusti Allah Ta'ala. Urang nyaring jam 4 geus leuwih ti heula. Urang nyaring jam 3:30 geus ti heula keneh wae. Urang nyaring jam 3 mi heulaan keneh wae ka urang eta nu kitu tah. Nyomat ka jama anu nanginaskeun. Ngagorejakeun ka urang nungtun tingkahna ka urang pikeun ibadah dohir, ibadah batin. Wa yadullu ka Allahi maqaluhu jeung ucap-ucapanana khususna ketika ngaji. Yadullu ka Allahi maqaluhu nuduhkeun ka anjeun pikeun wusul ka Allah ucap-ucapanana. Ucap-ucapanana sok sanajan urang sakapeung saware kitu nya kana ucapna teh ngarti, sakabeh urang can sawarehna can kana teh can katepi kitu nya. Tapi anu diucapkeun teh anu dicaritakeun teh urusan tata cara berbagai upaya pikeun balik ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Tan kitu. Bian takuna himmatuhu wa muta'alliqatun billah, sakira angkeuhanana selalu balik cumantel ka Gusti Allah Ta'ala. Rek ngora kene, rek geus kolot, ulah aya basa, wah budak kene can kaumuran teh mah ngaji tauhid gini teh basa kitu nya. Da loba kan ku Gusti Allah Ta'ala khususna majdubin anu ti barang lahir malah ku Allah Ta'ala sepupadinan kamaripatan dinya. Budak kene geus maripat ku Gusti Allah Ta'ala. Kan dina penerangan sanya dicarioskeun. Aya bahasa seh dua maknana. Hiji seh teh jalma anu umurna geus leuwih ti 40. Dipanggil seh kolot. Sahawenya nu bisa ngaji nunte punten seh katanya ya usahanya ke 90 tahun atau nyarekan nah siang ngece ka aing but seh ka aing aing malain kiai nah. Eh padahal orang nyebutkan seh teh ti bidang umur zaman leuwih umur 40 tahun bisa disebutkan seh ngarana. Ayah disebut seh teh jalma anu seueur ilmuna, jalma anu wusul ka Gusti Allah Ta'ala sarjana budak. Seh kana teh
Saya budak kene, tapi manahna tos usul ka Allah Ta'ala. Kalakuanna tos nanginaskeun ka urang dina ibadah dohir ibadah batin. Ucap-ucapanna saya bari budak eta budak teh. Urusan ka pangeranan wae, urusan usul wae, saya ngaranna. Sapertos pangersa apa kemurnya cerita teman Mama Selang gurun apa teu pernah dipanggil ku Mama Selang namina kumaha tah manggil Mama Selang ka apa seh mah nya seh ka murid teh ka santrina murid manggilna teh seh wae sam Mama Selang menenggarai bahwa apa eta seorang anu maripat ka Allah Ta'ala. Sehingga sanajan bari budak kene gitu nya bari anom kene harita santrina manggilna teh tentu manggil jenenganna manggil teh syekh we nya ka murid teh gitu. Jadi aya syekh teh syekh tina umur aya syekh tina ilmu jeung tina kamaripatan muta'alliqatun billah angkeuhanana manah selalu ta'alluq ka Gusti Allah Ta'ala keur ibadah balik hate ka Allah kerta jika ibadah ge hati terusnya balik ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala murtafiatun anil makhlukina anu ngalengitkeun tina bayangan makhluk dina manahna awalna ngalengitkeun sifat madmumah latihanana bisi aya dina hati urang teh ujub ngaahengkeun kana amal urang dumeh setik-setik urang sok ilu ngaji gitu nya pi kaboga rasa alus amal urang daripada tatangga sabeulah nu tarang ngaji alus amal urang dari para babaturan urang nu tarang ngaji bersihkeun teh bisi aya ria dina manah yang katingali batur amalan urang bisi aya sum'at hayang ka kuping ku batur bisi aya suhro hayang kawentar hayang ka masyhur viral jadi tukang ibadah hubul jah hari-hari resep di agung-agung hubur yasa resep kana kapangkatan tulul amal terlalu panjang harapan asam mal maut we nya malah jarang ingatkan maut teh bedaku Rasulullah urang seakan-akan ditugasnya urang teh Gusti Rasulullah aksiru dikro hadi min ladati sing loba inget kana perkara anu ngaruag kana enak-enakan lamun inget kadinya enak-enakan teh bisa berkurang. Sahabat naroskeun, naon atuh ya Rasulullah? Anu bisa ngaruag kana rasa enak-enakan teh? Al mautu inget kana maut. Disering inget kana maut eta tugas ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara orang ketika kaancikan ku sifatul amal poho sapoe teh inget pisannya. Kana maut rasana teh moal maut. Nu kabayangkeun teh kehidupan masa depan di dunia we nya. Urusan dagangna, urusan tanina, urusan bahan-bahan kengke kemajuan anak urang, incu urang. Teu kapikiran urang we nya. Nafsu kitu ngadorongna kitu tah. Keur anak, keur incu, segala urusan teh. Hayu urang sorangan kadang-kadang poho. Mana poho keur urang teh? Nya sawah pamadaya petani di urang sawah. Nubulah dia 2 hektar keur anu lanceukna, nubulah dia keur anu adina. Ieu mah khusus keur incuk lalaki ya. 2 hektar sawah keur incuk lalaki ya. Ai keur urang poho teu wakaf sakota-kotak acan. Keur anak we nya. Gole pake mawat supe ka alam barja. Teu mawa sakota-kotak acan nu ieu keur incuk nu ieu keur anak nu kana. Teu kungsi wakaf seutik-eutikan hanya kali dinya tak timbul timbul kahanyakalan kok aing mikiran batur anak incu nu sejena ari aing sorangan teu kapikiran padahal kita jeung Rasulullah urang sing nyaah ka indung ka bapa sing nyaah ka anak ka incu ka dulur jeung ka baraya sing nyaah ka temen
urang tapi sing leuwihnya ka diri urang sorangan. Sing leuwihnya ka diri urang sorangan lantaran dina nalika menang karipuhan baturnya naik ka urang menang kenyerian teu bisa nulungan batur. Kumungkin nalika waktu sakrotil mautnya ayeuna ya urang gering. Ari kitu anak anu bumela ka urang bisa kitu ngaganti kenyeri. Teu ieu nya. Ai kitu dokter bisa kitu ngaganti kenyeri ka urang. Teu bisa. Komona kita sakrotil maut manya. Wa antum hina idin tang durun. Marane kabeh ketika waktu sakrotil maut tang durun, keluarga hanya bisa ningalikeun ka urang. Teu bisa upaya naon-naon. Artinya teu bisa ngahalangan karena kematian urang. Urang tang durun hanya bisa ningali wungkul ka keluarga, ningali ka anak, ningali ka incu, ningali ka dulur, ka baraya, pindah ti tinggalian ka alam akhirat kan, ningali ka karuhun geus maraot ti heula, ningali ka guru-guru. Tang durun dirinya aya nu nimrung setan ngaganggu ka urang dengan harapan cik setan mah urang teh ulah maut iman. Ngaganggu terakhir meyakin segala upaya gangguan sehari-hari orang diganggu ku setan ya. Dina sakrotil maut mah upaya terakhir upaya nu paling hebat di setan keur ngaganggu urang. Tang durun nah, bisa ningali wungkul teu bisa naon gitu. Hanya bisa ngabayangkeun wungkul ku hate teu bisa ngahalangan gitu. Karena kejadian naon-naon gitu. Di urang sing nyaka di urang sorangan. Nyaka dulu ka anak ka dulu ka barat teh urang sorangan lah pohonya. Kasep jelema teh hideung ai ka baturnya ah ai urang ka pohokeun. Keur batur itu umumnya kadorong ku hawa nafsu nu kapikiran teh malah anak incu ari urang teu kapikirannya urang sorangan gitu. Nya kejadianna kitu tah. Anak mah kabagan 3 hektar sewang. 5 hektar sewangnya anak mah. Kondu beunghar mah kuat kabagian 10 hektar leuwih anak mah. Manehna teu mawa sagede tapak ucing-ucing acan ka akhirat. Artinya teu mesti ngawakapkeun, teu mesti ngajariahkeun. Tina tanah anu sakitu legana teh eueuh nu kamili ku manehna kitu. Ku batur eta kurang cerdas kitu teh ngaranna. Nah. Ujubriya tulul amal. Hubul jahubur riasa. Satu segitu. Nah. Murtapiatun anil mahlukin. Ngeus ayeuna urang ngusahakeun ngabersihkeun hate tina sifat manuma ningkat. Ngabersihan hate tina bayangan makhluk. Ulah aya bayangan keluarga, ulah aya bayangan usaha, ulah aya bayangan pelajaran ya teh. Anu ngaganggu karena tepina ka Gusti Allah Ta'ala. Tapi ka dina perjalanan riadohnya ka dina kitab siji jeung diceroskeun. Seorang salikin nalika riadoh puncakna leungitkeun segala bayangan makhluk. Keluarga tinggalkeun, anak tinggalkeun, kekayaan tinggalkeun. Sanajan gede hutang kumana tinggalkeun harita mah. Lamun dina agama tong kapikiran urusan maca Quran, maca tafsir, maca hadis, maca qaul-qaul ulama. Ibadah salat fardu we jeung salat sunat anu muakkad. Madep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, dohirna madep ka kiblat. Bersihkeun hate tina bayangan makhluk. Wungkulkeun lisan cina nungtun kana hate urang. Allah, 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 Allah. Itu puncak. Puncak pikeun mun sterilkeun, pikeun ngabersihkeun hate tina bayangan makhluk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Semakin ningkat dina tahapan musulna ka Allah Taala. Hu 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 lamun di lisan geus. Artinya ningali seluruh alam pinuh ku apa Allah, sifat Allah dan Allah Subhanahu wa taala. Tah ngabersihkeun kitu tah cara ngabersihkeun hate seperti kitu. Eta teh sangat-sangat bermanfaatnya. Pikeun bisa tumalina hate muta'alliqatan billah.
Lamun dina hati urang masih kene kaganyel ku bayangan makhluk, bayangan keluarga, bayangan usaha, bayangan hikman dia. Ta'alukna hati ka Allah Ta'ala teh satoel-satoel. Jurelat kana hati katutup deui ku sawah, jurelat deui ku masukan hati katutup deui ku anak, katutup ku keluarga, katutup ku jalan usaha, katutup. Jadi itu bisa lilanya. Ta'alukna hati ka Allah Ta'ala teh. Lamun tadi can belajar ngebersihkan karena hati tina mimitina sifat madmu, maka dituna bersihkan tina bayangan makhluk. Kedua dicarioskan kum alifnya. Kerja manuha yang usul ka Allah Ta'ala parig kol maka anil agjar. Posongkan hati anjun tina bayangan makhluk. Di mana orang siap ngajalankan usaha ngosongkan hati tina bayangan makhluk, yamlahu bil mali wa anwar, otomatis begitu orang tadi ngebersihkan karena bayangan makhluk tina hati orang, langsung ku Allah Ta'ala hati dipinuhan ku ma'arif robbania anwaril irpania ulumul wahbiyah asror ilahiyah jeung sahabina. Jadi orang upaya nama ngebersihkan hati tina makhluk panu dihasilkan mah anwaril irpania ulumul wahbiyah asrina musyahadah tajali nu dihasilkeunana. Ai garapan urang miceun makhluk ari hasilna wusul ka Allah Ta'ala. Tajali ka Allah Ta'ala. Sebutkeun ulumul ladunia gitu. Jadi geus ayeuna dina hate hasil anu irpania maka ta'alluqna si hate muta'alliqatun billah. Ngait ka Allah we turun ka sawah balik ka Allah, berangkat ka kantor balik ka Allah. Naik kendaraan balik ke Allah Ta'ala, komo ibadah mahdoh banyak, sholat balik ke Allah Ta'ala. Dan untuk terbiasa mah bersihkan hati kanya boro-boro ayeuna keur sawah sholat banyak, ih tarunya banyak si hati teh ku bayangan makhluk. Lantaran terbiasa si hati na micin bayangan makhluk tina hati murtab yatu nadi makhlukin layal jauh piha waiji ila ilai ilallah ta'ala hente nyalu hati na. Intinya panugian te ayah balik ke hati anak nalika kernohonan kabutuh teh illa ilallahi amin kalau ta'ala wungkul digarap sawah nama ngen hati anak balik ke Allah lain karena sawah da sawah mah teu bisa ngadatangkeun keuntungan iya teu bisa nolak karena kamadaratan dagang mah teu bisa ngadatangkeun keuntungan iya hakikatna keuntungan eta ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala matak. Para arifin eta layal jauh pihawajihi illa ilallahi ta'ala henteu balik hatena teu nyalu hatena teu taluk hatena angin ka Gusti Allah Ta'ala dina inggoning nohonan kabutuh manehna wala yatawakkalu pi umrihi ila alaihi sarang henteu tawakal teu ngawakilkeun segala urusan angin ka Allah subhanahu wa ta'ala dimasrahkan tengah wakilkan mangaku maha gusti we dari itu nage ada pagelan abdi pada malam gusti ya keberhasilan sang terberhasilna ku maha gusti segala urusan tawakal ngawakilkan ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala qad sakotun nasu temen geus gugur leungit san nasu manusia sakota teruang eueuh manusia min ainihi tina pandangan hatena eta si jalma tina paningali mata tina si jalma anu teu katingali beulah dituna lain katingali manusana lamun nu mere teh mah lain jalma anu katingali ku batinnya tapi itu nu jeureun manehna nu mere ka urang teh naon geuning kedaekan mere ka urang teh jalma teh meureun hirup. Namun teh hirup mah moal badek bisa ngantirkeun sesuatu anu dibikinin ka urang ieu namun teh hirup mah mun hirup berarti hakikatna mah teh ruhanina. Hayu ruhanina ti ditu tina ruhul adom. Ti mana ti ditu na? Ti Gusti Allah Ta'ala mawi anu mapadingkeun teh hakikatna Allah Ta'ala ruag tina pandangan hatena makhluk manusia. Hanta ketika urang ayeuna narima kana pemberian seseorang tata tertib dohirna ucapkan ke orang alhamdulillah namun diberi sesuatu tentunya rek orang senang rek henteu
rek urang ayeuna resep tawah henteu kana eta pemberian tetep diterima ku urang dengan rasa gembira. Panggilannya ucapkan keterlibatan alhamdulillah. Alhamdulillah, anak nu ngirim, dulur nu ngirim, atau sahabatnya bapak tu nu ngirim ke orang. Panggilannya alhamdulillah. Ketika orang nyebutkan alhamdulillah, nah, ulah ayah kaitan hati ke manusia, sakotones, gugur manusia, lebur pandangan ke manusia. Kumatu, al-mu'ti huwallah. Pas orang narima pemberian, alhamdulillah. Cek orang teh. Hati orang menyebutkan al-mu'ti huwallah. Nomere teh lain anjing iya hakikat nama Gusti Allah hakikat nama dohirna nuhun nganuhunkan ke jalan mah gitu. Syukuran ke Allah wungkul tersyukuran ke manusia tersyukuran ke Allahnya syukuran ke manusia wungkul tersyukuran ke Allah ta'ala tersyukuran jadi syukuran teh kudu kompak dua-duanana syukuran ke Allah jeung ke manusia anus kiri wali bari dek syukuran ke kami teh langsung jeung ke induk bapak langsung ke jalma anu sejen sakotonas min ainihi hate mah jatuh leungit pandangan hati ti manusia nu aya anu memberikeun teh Allah Subhanahu wa taala palayar minum doron teu ningali ti manusia aya madarat wala nafan teu ningali ti manusia boga manfaat da manusia mah teu ngamili kana madarat teu ngamili kana manfaat Allah adoru Allah annafi'u annafi nu ngamanfaatkeun Allah adoru anu ngamadaratkeun ge Gusti Allah ta ketika zaman geus bisa nu kitu geus siap ngabersihkeun hate tina bayangan makhluk lalu masuk ulumul wahbiyah asrina hatena jadi taluk kungkul ka Gusti Allah taala leungit pandangan hate tina ningali makhluk dohir nyambut dohir tina dohir nganuhunkeun dohir batin langsung wusul ka Gusti Allah taala wasakotot nafsuhu min ainihi jeung leungit dirina malahnya tina paningali manehanana pala yusahidulaha pilan akhirna boro-boro batu nu sejen manehna la yusahidulaha teu ningali kana dirina pilan boga gawe geuning ngabapakeun mana katutup ku ningali pademelan Allah lantaran hatena tadi muta'alliqatan salamu muta'alliqatan billah selalu taluk ka Gusti Allah taala begitu ketemu jeung pagawean manehna langsung eta pagawean teh taluk kalau pada melan Gusti Allah ketika si hatena keur dimanfaatkeun pake ningali panembelan Allah maka sakotot nafsu leungit dina dirina leungit gawe dirina leungit bisa jeung daek manehna wala yufdi laha haddon jeung teu nyumponan laha kana dirina hadon kana bagian segala urusan dilakukeun ku urang lain keur bagian nafsu, lain keur bagian diri, tapi kabeh dijadikeun jembatan gerbang wusul ka Gusti Allah taala. Naon terjadi kana dina diri urang? Rek pertanian anak, rek perdagangan anak, rek pakulian segala bidang anu terjadi hubungan jeung diri urang eta kabeh dijadikeun gerbang. Ma ro'aina syai'an illa ro'ainallah pi tepati-pati ningali urang sadaya kana hiji perkara angin ningali Allah dina eta perkara. Itu kelompok jalma arifin anu geus tadi siap ngebersihkan hati tina bayangan makhluk siap ngebersihkan hati tina sifat manmum ay kitu mah urang masih kana hasud menguasai kana diri urang keuheul we kitunya kana nikmat anu datang ka batur urang dagang babarengan jeung babaturan batur maju dagangna urang kurang laku keuheul kitunya eta mah masih kana loba penyakitnya nu kitu mah moal waka bisa naon kitu taaluk hate ka Allah taala atawana hasud keuheul kana kamajuan batur batur katingari dohirna aya kemajuan urang kurang maju keuheul kitu ka batur tamam moal waka bisa taaluk hate ka Allah subhanahu wa taala jadi anu bersih hatena tina sifat manungguan makhluk kakara tah hatena selalu bisa mukakeun pintu balik ka Allah taala. Apapun terjadi na dirina kabeh dijadikeun jembatan, dijadikeun gerbang balik ka Allah. Upamana sekali-kali datang karena dirina teh sesuatu hal anu memang ku agama kurang diantar, kurang diridoi, subhata atau nepi ka harapisan
langsung di mana begitu datang gitu kemaksiatan kan menyikapina langsung orang nobatan karena maksiat dijadikan eta maksiat teh balik Allah Ta'ala lewat sifat jalalna Gusti Allah Ta'ala. Jadi segala sesuatu terjadi ke orang anu opat etanya hiji to'at kadua maksiat katilu'na nimat kaopatna baliat kabeh dijadikan jembatan gerbang balik ka Gusti Allah Ta'ala. Wa yakunu pinya amalihi jarian ala muqtadi syari'i jeung aya dina sakabeh amal-amalana ngalir nurutkeun hukum syara. Hukum syara teh nya dikersakeun ku Allah jaman geus kitu mah teu kudu mikir-mikir haram atau makruhna. Aliran kerjaan teh ninggangna teh ninggang dina bener cek hukum syara teh nya. Tinggal ge manehna ngabenerkeun hate balikna ka Gusti Allah Ta'ala. Pan urang mah riweuhnya teh ieu halal haramnya teh subhat tah henteu. Ite bang emok teh kumaha hukumna ya? Kumaha bang syariah teh kumaha hukumna? Kumaha ite bang kompensasional teh kumaha hukumna? Masih kini orang memperhitungkan hal haram atau ana bener jeung teu na dohirna. Tak golongan-golongan arifin mah dikersakeun ku Gusti Allah Ta'ala teh dialirkeun amalna jarian ala muqtada syar'i ngalir selalu napak dina kebenaran wungu hukum syara. Tinggal manehna mah mikiran teh mikiran wusulna istiqomahna dipainun Gusti Allah Subhanahu wa taala min guri protein bari teu leuwihkeun wala tapritin jeung teu lalawara wa hadihi sifatul arifin ta anu tadi teh sifatna arifin turun ka handapna jahidin turun ka handapna abidin kemiripan kemiri kepia awalna ti handapna tina abidina naik kana jahidin ujungna nepi ka kelas arifin kitu nya geus kaciri di awal lagi gitunya zaman bakal palotal maripun ka Allah dina agama teh timbul aya ketekunan gitu dina ngajalankeun agama teh pasobatuman hari haluhu ari nyobatna ka jalma anu tingkahna seperti kitu ta wa in qolat ibadatu sanajan cik paribasana duhirna teh ibadahna teh katinggalina teh teu pati getol ngan sipatna tadi ta hatena taluk ka Gusti Allah Ta'ala tawakalna ka Gusti Allah Ta'ala ungkul segala urusan dipasrahkeun ka Gusti Allah Ta'ala di mana ayeuna manehna ngalakukeun hiji perkara eueuh bayangan makhluk tina hate bari ngajalankeun kan hukum syara'na nah sanajan cik peribasana saeutik ibadah komo bari loba ibadahna wa nawafilu jeung saeutik ngalakukeun pasunatan-pasunatanna ma'murun bihalil muridi diperintah biakan atau nyoba temu di murid namun kapan jamur gitu deketan selalu merapat ke jalma anu boga kalakuannya seperti gitu di anaha jali batin likuli paidatin niatin karena saya nyobat ke jalma anu gitu etten narik karena saban kegunaan dina urusan agama wa duniatin yang urusan dunia narik karena kemanfaatan tajali usul ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala idit tom'u yasruku minat tom'i karena tabiat jalma sejen maling sok dari karena tabiat jaman sejena dari ku bergaul eta sok kabawa gitunya kuning lamun urang ayeuna komo kakara amis caumanya dina agama sok kue dikersakeun teh ku Allah Ta'ala teh cicing hirup teh nya di satu perumahan pamana di tengah-tengah jalma anu kan agama na teh ti sabaraha loba jalma anu musrik loba jalma anu kupur di lingkungan teh nya nah didinya tinggal berhitung orang atau tinggal nengerken. Nah, orang rek bisa mawa batur atau orang kebawa ku batur. Ngan pada umum nama, amun kakara amis cauma dina agama diuji ku Allah Ta'ala cicing di lingkungan jalma pemanteman tara sholat, tara ngaji nyelingkungan dia teteh. Pada umum nama ke meleleh kabawa, kabawa jadi tara ngaji, kabawa jadi tara sholat. Ujung-ujungna teh kitunya. Mai Rasulullah ngadaukeun pikeun jalma anu latihan kene dina agama. Masih kene encan bisa istiqomah 100% dina agama. Utlubul jar qobla dar. Tingalian heula tetangga samemeh imah lamun urang nyeri imah atawa rek meuli namanya di perumahan mah. Rek meuli imah urang
tinggalian heula. Utu bujar, ieu da ulah di urang mana ye? Urang Padang, urang mana ye? Urang ye Jawa Timur, urang mana ye? Urang Sumatera. Imah ye urang luar negeri ye, bule-bule ye. Terhitungan ku urang. Sanajan bari murah imah di dinya cik paribasana, jeung betah cik urang cicing di dinya, tapi lingkungan urang kira-kira moal kuat pang tulus dirinya. Utubul jar ulah ngorbankeun agama demi kanikmatan nyaman hirup dohir. Utubul jar kobladar tinggali heula lingkungan samemeh ngabangun rumah. Lamun aya geus jadi urang pamanehna, memang geus aya di dinya urang. Ternyata akhir-akhir lingkungan urang teh lingkungan gersang, penuh maksiat, penuh kakupuran, kamurtad dan kamusyrikan, lingkungan teh geuningan. Nah, lamun geus urang terjadi na kitu, urang rek pindah ka mana eubahanna pamate mah tetep urang cicing di dinya, ngan urang kudu bisa bertahan sebagai manusia susu di dinya. Kembalikan ayat min baini parsin wadamin labanan kholison saigon lisaribin. Lingkungan urang ayeuna lingkungan anu kotor, belah dia tukang main, belah dia tukang tara ibadah, belah dia penuh dinya lingkungan-lingkungan anu kotor nya, lingkungan anu menolehkan agama. Tak urang cicing dirinya, urang kudu bertahan jadi sebagai manusia susu seperti ayeuna. Min baini parsin wa damin, di antara tai ngora jeung getih. Dina sapi pamana halaya. Sapi kan makan makanan sup kana kadut besar, digiling di dinya kakara dibuleud-buleud dirinya. Begitu manehna istirahat diulangi deui digayam gitu. Semakin lembut terakhir dina lambungna dina kadutan paling lemes. Tadi dinya langsung si makanan teh rumput tadi teh jadi tai nak keur kaluar isukan, tai ngorang arana parsin getih oge ti dinya tah jadi darah teh tina makananna susu ge di dinya dina lambung eta sawada di dinya tai ngora, di dinya susu, di dinya darah. Darah jeung tai ngora najis, aya susunya henteu najis bari saigon li saribin, enak diminum, padat gigi, sawadah kene, tetep tapi teka campuran. Susu teka campuran ku tai ngora jeung ku darah. Itu urang kudu bisa bertahan gitu. Namun ternyata lingkungan urang lingkungan musyrikin, lingkungan jalma-jalma anu tukang maksiat, maka urang kudu jadi manusia susu, tong kapengaruhan ku najisna darah jeung ku najisna tai ngora urang dirinya. Artinya aya nu kuat menta-menta. Aya nu kuat jalma cicing di tengah-tengah lingkungan anu jahat, kok bisa jadi bener jalma? Aya eta tah. Min baini parsin wa damin labanan kholison saigon lisaribin, di antara tai ngora najis jeung getih najis masih aya barang anu suci nyata susu. Selain daripada suci saigon lisaribin, enak diminum jeung padat giji, bertahan itunya. Eta mah lamun geus jadi urang cicing di dinya, ternyata geuning lingkungan teh lingkungan anu henteu menguntungkeun keur urang kitunya. Lamun memeh nyeun mah urang memeh meuli perumahan, memeh nyeun imah, itu Rasulullah memberikan resepna utlubul jar qobla dar, ilikan heula urang nyeun imah dinya kumaha yeuh tetanggana saha yeuh, kumaha lingkungan dinya teh, na tukang maraen, na tukang ibadah, na tukang kumaha. Usahakeun lingkungan kira-kira menguntungkeun keur ka urang dina urusan ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iditobu yasruku minatobi bihilapi man lam yakun ala hadal wasfi, beda deui jalma nu teu kasipatan ku sifat-sifat nu tadi. Wa kana sanhul mu'lim al sanul muamalah dohiro, wa kana jeung aya non sanu kalakon si jalma eta al muamalah tu dohiro tu muamalah anu bangsa dohir. La gue teu lihat di dohir, dohir we urusan dunia dohir, urusan agama ge dohir, maca Quran dohir, salat dohir, maca kitab dohir, pidato dohir, pala paida tapi sobatihi hartina teu menguntungkeun urang nyobatna ka jalma anu kitu. Apalagi berguruna teu menguntungkeun keur urusan usul ka Allah, urang berguru ka jalma anu nerangkeunana teh ibadah dohir we nya, hukum dohir we. Bab padilah kitu nya atawa bab hukum. Summa la yahlu imma ayakuna mislaka salajengna henteu kosong, imma ayakuna ayakalana aes jalma teh anu babarengan jeung urang teh sejajar jeung anjeun, akur jeung urang kitu nya dina ibadah dohirna, dina ibadah batinna.
fala yasulu laka min sobati dororun wala dororun ngamadaratan lawan urang ayeuna nyobat jeung jelema anu sejajar jeung urang teu hasil madarat teu hasil manfaat bro kitunya wae maya kuna dunaka aya kalana di urang teh bergaul teh jeung jaman sahanapeun sahanapeun urang dina ibadah dohir ibadah batin dina urusan kamaripatan wa huwa ma asri labi qali ari eta kejadian perkara isarah kana eta musonib kana ilai kana eta ma bi qalian musonib rubbama kunta musian parokalisan minka sohbatuka. Nah itu nah di kajian urang nu ieu jeruskeun mengenai pergaulan pikeun urang supaya kilang bara secepatnya itunya supaya aya nungtut we gitu urang tambah tambah hari setik-setik tambah hate usul ka Gusti Allah Taala carana gitu tah diantaranya urang ulah loba bergaul jeung jalma anu kalakuanana di bawah kalakuan urang dohir batin ucapanana anu teu nuntun teu nuntun ka urang balik ka Gusti Allah Taala ulah nyobat jeung jalma anu karitu tah ke urangna jadi rugi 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 usul urang rugi tajali urang ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Terus berapa menit deh? Terus waktos? Waktosnya? Waktos mana? Hijaunya? Iya. Kemahinya hapun teninya. Ayah jalmi penting pisan jadi hayang hayang kehadiran dina tasakur keberangkatan umrohna dinten rebo rebo kini payun jadi liburnya libur biasa libur mah atohnya libur mah penyakit eta mah atoh libur ti bubudaknya atoh teh mun libur teh kitu nya wayahna libur ke rebong ke kitu nya jadi kumaha kumaha lamun digeserkeun ka Kamis teh tiasa cenah tos eta tos dijantenkeun waktosna cenah kitu aduh masyaallah teh ini ya wayahna rebong ke teh urang watosan udah hadir gitu libur pangosan rebok gitu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.